Qala mu'allif hadzal kitab rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi nafa'an mubarakan wa lidini qalina syai'man. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qad ruwiya sareng nyata tos diriwayatkeun anna akhahu sayaktosna dulurna Abu Lahab Al-Abbasa tegesna Sayyidina Abbas ro'a ningali ieu Sayyidina Abbas hu ka Abu Lahab ba'da sanatin dina sabada sataun min mautihi tina mautna Abu Lahab. Pakola mangka nyarios ieu Sayyidina Abbas ma haluka ma eta naon haluka ari tingkah anjeun. Imam Ibnu Abbas rawi hadis dina sabada Abu Lahab maut sataun tina waktu maut Sayyidina Abbas ngimpen pendak sareng Abu Lahab ditaros ku Sayyidina Abbas teh Abu Lahab teh mahaluka kumaha kayaan anjeun dina ngimpenan. Qala ngajawab ieu si Abu Lahab fi azabin eta aya dina azab kuring teh ila annahu kecuali yen sayaktosna kalakuan sareng tingkah yukhopapu dientengkeun ani tikuring kula lailatil isnaini dina setiap petingan malam Senin. Yukhopapu dientengkeun ieu azab ani tikuring kula lailatil isnin dina setiap peutingan malam Senin. Wa amusu jeung nyedot kuring mimbaini usbu'i di antara pirang-pirang ramo kuring ma'an kana cai bi qadri hadas saukuran sakieu wa syara jeung isyarah ieu si Abu Lahab ila nukrati ibhamihi kana pori-pori jempolna ieu Abu Lahab ditaros ku Sayyidina Abbas kumaha euy tingkah anjeun ayeuna ceuk Abu Lahab teh kuring teh aya dina adab pangeran ngan eta pangeran dina setiap wengian Senin teh sok ngaentengkeun kana siksaan kuring bahkan khusus dina malam Senin eta mah kuring teh bisa ngenyotan ramo sorangan jempol kuring teh ngaluarkeun cai bari saukuran sakieu
Tah wa anna zalika jeung sanyana ieu azab bi'taki kusabab ngabebaskeun kuring li Suwaibata ka Suwaibah al aslamiyah. Suwaibah nu bakal nyusuan Kangjeng Rasul teh tadina hamba sahaya diperdekakeun ku Abu Lahab ketika Nabi lahir. Ingdama dina nalikana perkara basaroj anu geus mere kabungah ieu Suwaibah nikah kuring biwiladati Muhammadin kulahirna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa bi amri bi irdaiha jeung ku sabab urusan nyusuanana ieu Suwaibah lahu ka Muhammad. Nah geningan bisa dientengkeun kitu cek Sayyidina Abbas teh dina siksaan teh. Wa anna zalika bi'takil li Suwaibata. Dina setiap malam Senin kuring dientengkeun siksaan bari bisa ngaluarkeun cai tina jempol teh nu kahiji kusabab kuring ka teu lakar di dunya pernah ngamardekakeun Suwaibah. Anu mana eta Suwaibah teh hiji awewe anu dipiwarang pikeun nyusuan Kangjeng Rasul. Suwaibah oge anu mere berita pikabungaheun ka Abu Lahab perihal kelahiran nu jadi alona anu dipasihan jenengan Muhammad. Tak jadi tina sababunga spontan hiji Suwaibah diperdekakeun anjeunna ngaraoskeun bungah dina manahna. Tah ku rasa bunga eta nalika setiap malam Senin Abu Lahab dientengkeun siksaanana bari ngaluarkeun cai tina jempolna. Eta teh ku akibat bunga pedah lahirna Kangjeng Nabi. Abu Lahab anu lain agama Islam nepi ka paehna oge. Atuh berarti mapumna urang wae nu beragama Islam nembongkeun ka bunga ku lahirna jungjunan ngalangkungan muludan. Piraku teu leuwih ti kitu. Wa idza kana jeung di mana buktos naon hada ieu kajadian hala Abi Lahabin dina tingkah Abu Lahab al kafiri anu kafir allazi anu nuzila anu dilungsurkeun naon Al-Qur'anu Al-Qur'an bidammihi ku kana ngancamna ieu Abu Lahab juzia dibales ieu Abu Lahab binari dina neraka biparhihi kusabab bungahna ieu Abu Lahab lailata maulidil mukhtari dina peutingan lahirna jalma terpilih. Pamahalul muslimil muwahhidi min ummati Muhammad alladzi yasuru bi maulidihi tuluy kumaha atuh nasib urang anu sok ngarayakeun peringatan muludan nembongkeun ka bingah kusabab dina eta sasih teh lahir Kangjeng Nabi
pamahalul muslimi, maka kumaha ari tingkahna kaum muslim al muwahhidi anu bertauhid min ummati Muhammadin ti umatna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alladzi anu yasurru anu bararunga bimaulidihi ku sabab lahirna Muhammad, wa yu'ti jeung mikeun ieu muslim bisama hatima kalawan bungahna perkara tasilu anu nepi ilaihi ka ieu muslim naon al qudratu kamampuan minas sodakoti tina midamel sodako bi mahabbatihi dina cinta ka Kangjeng Nabi, mayakunu mangka tebukti naon jazauhu babalesna ieu muslim minallahil karimi ti Allah nu maha mulia, illa yudkhila kecuali yen ngalebetkeun Allah ka ieu muslim bi fadlihi ku fadlna Allah jannatin naim ka pirang-pirang surga anu pinuh ku nikmatna Allah. Wa man ahsanu qaulal hafidhi syamsi ad-damaski wa ma ahsana jeung kacida alusna qaulal hafidhi syamsi cariosan Imam Hafid Asy-Syamsi ad-Dimaski tegesna Syamsuddin ad-Dimaski min bahrit tawili anu tetep tina bahar tawil, idza kana haza kafiran ja'adamu wa tabat yadahu fil jahimi mukhallada atta annahu fi yaumil isnaini fi yaumil isnaini daiman yukhaffafu anhu li sururi bi ahmada pamazannu bil adila ditula umri bi ahmada masrurun wa matamu bi ahmada masrurun wa matamu wahida. Idza kana di mana bukti ieu Abu Lahab adanu ieu kafiron eta anu kafir jaa datang naon zammuhu ancaman Allah wasabat jeung tetep naon yadahu kakawasaan Allah bil jahimi di neraka jahannam mukhallada barina anu dilanggengkeun. Ata datang naon anausanya nakalakuan sareng tingkah biyaumil isnaini dina dinten Senin daiman kalawan salawasna
yukhaffafu dientengkeun siksaan anhu ti Abu Lahab lisururi kana bunga bi Ahmada kanu dijenengan Ahmad pamazonu mangkari perkara adzanu ari sangkaan bil abdi ka hamba alladzi anu tula umrihi anu panjang umurna ieu abdun bi Ahmada sartana Kangjeng Nabi masrurun eta anu dibungakeun wa mata jeung pupus ieu abdun teh muwahidan barina anu bertauhid wardoan suma baniha masruhi wa abi salamati wa hiya bihi hafiyah fa'ardoat teras nyusuan Suwaibah Aslamiyah esina didinya tadi Suwaibah teh nu merdeka nu diperdekakeun ku Abu Lahab jeung nu mere beja ka Abu Lahab yen Kangjeng Nabi tos lahir fa ardoat teras nyusuan Suwaibahu ka Nabi sallallahu alaihi wasallam ayaman dina pirang-pirang dinten qalaila anu saeutik qabla an taqdima dina sameme yen datang saha Halimah As-Sa'diyah istri nu nyusuan Nabi nu katilu nu kahiji ibuna nu kadua Suwaibah nu katilu Halimatus Sa'diyah eta istri-istri anu nyusuan Kangjeng Rasul mai beniha sarta budakna ieu Halimah masruhin nyatana masruh nami budak Halimah As-Sa'diyah masruh bipathil mimi kalawan dipatahkeun mimna wa sukun isini jeung sukun sina al muhmalati anu teu dititikan sumaroin tuluy ro madmumatan anu didomahkeun wa akhiruhu jeung ari akhirna ieu lapat teh haun eta ha muhmalatun anu teu make titik masruh ta teh ngaran budak Halimah Sa'diyah wa Abi Salamah jeung Abi Salamah Abdillah bin Abdil Asad tegasna Abdullah bin Abil Asad al-Makhzumi anu bangsa Makhzumi ardoan nyusuan ieu Halimah nya bener huka Nabi ba'da irdha'iha dina sabada nyusuanana Suwaibah an-nabiyya ka Kangjeng Nabi al-Mustafa anu diselir wa kunniya jeung dilandi bibnin ku ngaran ibnun lahu pikeun Abdul tadi tesa Abdullah ta lahu pikeun Abdun min Ummi Salamah tati Ummi Salamah alati anu sorot anu jadi ya Salamah ba'da mautihi sabada pupusna
Abdullah jauzata Rasulillahi kana jadi istrina Kangjeng Rasul. Waya sareng ari Ummi Salamah eta akhiru ummahatil mukminin. Ummahatul mukminin nu terakhir. Ummahatul mukminin teh bojo-bojo Kangjeng Rasul, indungna jalmi-jalmi nu iman. Tanu terakhir nu ditikah teh Ummi Salamah. Tuwufiyat di pupusan ieu Ummi Salamah bi imarati Yazid. Dina kapamingpinan Khalifah Yazid bin Muawiyah nu dimaksud. Wa huwa sareng ari ieu Abu Salamah ewakana jeung bukti sa Abu Salamah hadanu ieu eta min akabiri sahabati disapalina pirang-pirang gegeden para sahabat. Wa huwa sareng ari Abu Salamah eta awaluman pangeulana jalma yadkhulu anu asup alkitaba kana kitab bil yamini ku tangan katuhun. Ba'da Sayyidina Umar bin Khattab dina sabada Sayyidina Umar bin Khattab. Wa kana jeung buktos saha ummuhu ibuna Nabi ibuna Sayyidina Umar Barratun eta Siti Barrah bintu Abdul Muthalib ammata Rasulillahi tegasna bibina Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa iya sareng ari itu Suwaibah ay Suwaibata tegasna ri Suwaibah bihi kana bi hafiyatun eta anu ngamulyakeun bi fathil ha'i kalawan dipatahkeun ana hafiyah al muhmalati teritikan wa kasril fa'i jeung dikasrokeun fa'na wa syaddid tahtiyati jeung ditasdidan nu dititikan di handap ieu teh wa hafiyah ae mubalighatun tegasna nu ngabangetkeun fil ikrami dina ngamulyakeun wal iltofi jeung dina mere kaasih. Baca. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ardu'atsu ummuhu ayyaman summa ardu'at Suwaibatul Aslamiyah allati a'taqaha Abu Lahabin wa aftahu inda miladihi bil salamu bi busyra fardu asuma bniha masruhi wa abi salam wa iya bihi hafiyah wa ardu'at qalbahu ammahu nusratid dini surah